Iya mah untung we tukang ehona ngajedog. Ada penting mah ngaji di ditu di mana di Sukaraja keur dakwah oge make eho. Atuh cek abi teh ibu bade ka mana? Punten lah nitip paramek amit wala tusa'ir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi maraha inna allaha la ulah sok jubras jebris payunan batu bisi samaruk ngewa ulah sok cudah ciduh hareupeun batur bisi samaruk nyiduhan tinggal namahan batur poteseukeun balikan deui ulah sok cudah ciduh hareupeun batur bisi samaruk nyiduhan kapan mareuna ulah sok kuha kohek hareupeun bisi samaruk ngohekan urang ngaliwat ka hareupeun imah batur cek urang hoek cuy sedengkeun nu boga imah teh keur ngadahar masuk atuh kalegleg jeung mangkokna ulah sok tujang tajong hareupeun batur kasep bisi samaruk najong ulah sok hitut hareupeun batur kasep bisi samaruk ngahitutan pan pamajikan kitu urang keur dahar ari keur awal bobogohan hitu teh manikot ditahan kajeun keneh kaluar tina sumut nah ari geus rumah tangga saminggu bool teh disengerkeun kana iru tah Pak lamun urang keur keheul katatana 10 keheul ulah ngacirikeun sabab di mana-mana urang gering moal ka dilongok kuno jauh pasti tatangah heula urang mangut moal ka ajengan tinu jauh pasti ajengan di dinya heula mata kula sok goreng hate jeung tatangah kana keur gablek duit ini ka pasar meuli daging sapi lo eta masak daging sapi nepikeun ka di kamar mung kaameuh ku tatangah Pangeus dicontohan ku Kangjeng Rasul ge ari kira-kira saeutik mangeus aya laguna boneka cantik bukurna saeutik eta nya sok tatangah teh bere pamilaraan atuh cai-caina ulah nepikeun ka sigasi mumun ngadagoan hayo we tatangah keur masak daging sapi menikot sengit sugan we engke jam 12 nyari rendang sapi ka dieu dugikeun ka jam 12 peuting teu datang teuingeun sok jeung tatangah teh najan aya kangewa oge manage hate teh ulah matah ngotoran hate naon sababna yeuh anger budak ceurik teh dicopot teh ku tatangah aya naon nyai hayang jajan yeuh deudeuh teuing yeuh bager 2000 jung jajan mun urang boga ka keheul ka tatangah da mata sing hade kitu oge salaki jeung pamajikan sing kahade ulah sakademeh salaki tukang ngusut nepikeun ka pamajikan mungkin ngasupkeun salaki ka kamar
amuran mah salaki balik musuk teh sok sampah tong make naon ngadangkal di korsi cek salaki bari capek alhamdulillah ya Allah ningali pamajikan keur kerek da adem karena hatena teh ningali pamajikan keur sare ditinggalikeun ku salaki banget pamajikan teh pikarunya sare dina kursi hareupeun TV dan geus ningali terikat janji kekeh hayang katingali si Sena hayang gerak kapanggih jadi polisi nepikeun ka ayeuna si Sena can kapanggih wae jadi polisi eta si diparek iraha diasupkeun ka penjara jeung si Danang pika sebeleun si Jihan kekeh hayang ka si Dipa lep sare ketebak ku kipas angin salaki asup geus balik mancing salaki teh kaget di mana ini yang sedang menggoreng basreng lain basreng cangkut sami ngucan disese Bapak nemi ngusep mohon mah dadah deui Bapak capeknya capek mohon ya Allah Bapak teh mani rajin-rajin teuing ngusep teh eta banget masih gak lumut mangga Bapak kalebet cayeuna tos haneut ieu andukna sabunna tos disediakeun geura ibah Bapak sing seungit mamah sono ka Bapak dangeun kana hate mata ku aing diomongkeun ge hese alwe gitu. Torojo teh si Titin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Imana sia? Ini jam 7 isu-isu poyah ke jam 12 peuting ka karek datang. Hari siap ingat ke pamajikan cek salaki teh atuh mah pirang-pirang pirage saminggu sakali atuh mengkun malam minggu da Bapak teh capek atuh digawe ti Senin nepikeun ka Sabtu naon sia kejeng memang yang dipajak sia orang hejo atuh salaki teh keur mah capek ngoceak goblok nu rek sosonoan teh terjadi sok peluk salaki tembak mama kangen ka papa papa mama kangen dari papa kalau boboku kanjeng siluman cai salaki geus capek pamajikan seuri da betah kana hatena teh nyapa laras gitu Pak aya pamajikan gitu wios abdi naros ari bojo Bapak geulis teu tengikeun Bu 10 ibu 10 bapak sok dikecewakeun ku ibu anger we Bapak mah nyebutkeun teh ibu teh panggeulis ari bojo Bapak cerewet gitu goblok teu bisa ditahan Pak tata di mah disumput-sumput ari cek dina sumut geulis cek nah hate mah belewuk tapi da pamajikan ge moal jauh